Jo, Naon? Aing lapar Jo, geus 3 poe teu dahar, pasrah we lah aing geus paeh hari kieu carana mah Jo. Geus moal aya harapan deui Jo, geus capek aing euy. Ngewa si teh sirit ngomong gitu. Urang pasti bisa keluar to ti gunung ieu. Eh keluar kumaha tangkurak ari sia Toto. Geus 3 poe urang kukurilingan di dieu kos nu burung. Heuh tong waka paeh atuh. Aing sorangan meureun di dieu sirit sieun. Lah da gara-gara sia make ngajak ka gunung. Make yang ningali sunlek sunlek we. Heuh da sia mah diajak ke pantai sieun hiu da anjing atuh ribut. Lain ku masalah hiuna tangkurak. Woi. Nah si teh meuni ribut jangkar sirit. Mending ngagarantengkeun teuing. Merebutkeun naon sih teh? Mending teu tenang aing sare. Goblok teh. Efek lapar aing geus parah to, aing bisa ngadenge manuk ngomong anjing. Sarua aing ge to. Meni ribut masalah daangeun, ampun ampun. Tinggal menta tuh sih teh. Menta ka saha? Boga otak teh dipake. Ieu tingalikeun. Ngan siapa kudu anu dikorbankeun? Ho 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 ho. Aing iblis. Naon sia manggil? Pak, to si Kinan nu ngeunah mah to asa cilok. Hitung dibayakeun kabeh ke yang isukan bisi lapar deui ke.